Jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu namun tadi ditutup jadi panjang. Sing seueur baca sholawatna terus murang kalina niscaya lamun urang getol sae ka ulama sae ka jalmi soleh getol baca sholawat murang kali urang bakal soleh. Gampil dicariosanana ieu mah lain budak zaman ayeuna mah geura. Jang ulah keluar maghrib ulah diuk dina bantal bisi-bisul alah bisul omongan kolot baheula anu kitu mah. Lamun nyaan bisul tuh supir puso meureunna kana bisul kabeh. Mun puso mah jangkung nih. Nya. Neng, ulah keluar. Maghrib si papangi jeung genderuwo. Handa, hayang papangi ieu teh mentak keluar we. Oba jalema dobol dieu lah. Kunaon ya eta papangi jeung genderuwo? Masalahna nama. Dah hese ngomongan budak zaman ayeuna cobi atuh sing getol baca sholawat doa dan kamurang kalina eta. Jeung di ko zaman baheula murang kali abdi kapungkur lamun balik sakola teh sok ngalah harenong. Oh sok dua. Jadi nu dibawa teh zaman euna mah HP, zaman baheula mah awi geuning. Lamun mobilan oke lain motor zaman bawa mobilan tina tanu, ceplok-ceplok kana eta sakola. Plok ya. Geus jadi mobilanana langsung ge make suara bangus. Gitunya. Di omongan ke gampang zaman baheula mah. Saya mau harenong, nyokot harenong jadi bejakeun kun. Ulah moal jadi moal. Sok zaman ayeuna. Ibu boga tangkal samawar tadi. Boga samawar tadi mah. Tangkal naon atuh bogana atuh. Geus atuh gablek di teh. Tangkal naon nu aya? Jamu. Tangkal susu dong beja-beja. Tangkal jamu. Aya murah kali. Tadinya mulungan jamu. Ulah nyokot jamu man bangsatnya. Hanya kunaon jamu jage. Budak zaman ayeuna diomongan. Jamu pira oge. Bejakeun ka kolot maneh. Jing bejakeun ka ditu. Bejakeun ayeuna teh. Jing bejakeun tu ayeuna keneh mah tuh kolot urang lagi aya di luhur urang mamulungan. Tong nyalahkeun kepala desa moto salah kata yang di atas yang di bawah mah cuma mulungan. Kali deui nu dihandap mangan saukur mulungan nu di luhur anu ngalah sok nu di luhur ngalah nu handap mulungan sing tarik atuh neng erek disada tarik ka wae atuh oh tadi teh istihoroh iya disada kagok lieur anu mah dari bapak pak bisa rek balik mah balik we kan itu terus penting ieu kembae nah, untung MC-na bagur abdi mah pernah baku MC waktuna cenangan saukur sajam wah iya hayang deui ngaonang deui lah engke saur MC-na waktuna 1 jam saur abdi teh MC teh nya kunaon bae kudu ngatur-ngatur mau balikeun mau balik baantepkeun nah gitu udah capeun mangke geureun-geureun ku sorangan ini sorangan atau ibu nangis arareueuh urang ge pasti eureun kudu emang jangan burung orang ngomong sorangan ngawak-wak para rugu cenah meureun menang nu edan jauh-jauh deui muhiban makana ibu jujur saja anak zaman sekarang pemberitahuannya susah diomonginnya susah bisa jadi kesalahan ada pada diri kita jeung deui abdi paling lancar mengkritik anak-anak kadang-kadang bisa pola dididik ke bener dina lagu aya guru PAUD ada nah betul kan baik bu murang kali kadang-kadang anak-anak leutik keneh geus diajarkeun titah jadi jalma medit laguna balonku ada 5 rupa-rupa warnanya terus merah muda meletus balon hijau entah kudu dahin eta ngajarkeun naon ngajarkeun ngabetakeun hatiku sangat kacau nya kunaon balon meletus make kudu kacau hati naon maksudna nya terus gerak ditambahan deui balonku tinggal ku pegang balon tinggal 4 menit kieu ngajar sebrek udan hese teh medit eta teh
aya deui lagu nu ngajarkeun kanu janten murang kali punten pisan kita jadi pelakon. Potong bebek angsa dikuali terus serong ke kanan serong eta budak leutik geus diajarkeun serong-serongan wajar sia geus badak bangsat salaki batur oge serong aya deui nu paling parah lagu Tita Dorata kanu jadi bapana apa tuh pada hari Minggu duduk terus pada hari Minggu turut ayah ke naik delman duduk di muka tuh banget bapana didiukan ya bener tuh ini kan pendidikan karakter dan yang paling parah geus didiukan bapana ditambah patpetrot diitutan etan geus didiukan banget bapana tambah ditutan cobi atuh sholawat maaf lain ninggal kana guyonana abdi kritik ibu bapak itu pendidikan karakter kanu janten murang kali ngeselina ngeus ngomong tadi aku telat coba ganti ku sholawatan ngan punten dina sholawat itu ada aturannya kebayang ada lilang aja nak kebayang benar baik sajam setengah yuk mal gunung benar dina sholawat saur kanjeng Nabi Neng di akhirat ikin ayat 3 amal nu katingali nabati ayat 3 amal anu katingali na badat ngomongnya tuh sorangan ngomong katingali na badat luasnya itu udah ngomong ya ayo pas begitu ditimbang amalnya lebih ringan daripada sayapnya nyamuk laleur rengit sabangsana we atulah leuwih ringan daripada sayapnya nyamuk naon salah sayjina as-sholatu ala nabi bi ghairi niyah wa hurmat sholawat ka Kangjeng Nabi tanpa aya rasa niat hormat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau mau pakai terbangan make non timpling sok wae hayang mah cuma make kudu make timpling jawab atuh daripada nakolan bapak sina bapak mending timpling dan inget ulah aya ulah sampai aya rasa henteu ngahormatkeun ka Kangjeng Nabi. Suatu ketika abdi pernah ngisi acara samen Pak Un mahalul kiamat nadanya kucing garong nya murang kali aralit nadana kucing garong kan kucing garong kelakuan si kucing garong eta Pak begitu mahalul kiam ya Rasul salamun alik ya Rasul salamun alik ya Rasul salamun alik wek mama nal wek naon makna wek boleh nadanya dirubah-rubah dengan nada baru silahkan ngan ingat coba kosakata hartina ulah sampai jadi hancur-hancuran ulah sampai hancur-hancuran makna kira-kira teu nyaho neng jadi pokali sholawat samemeh ngarobih kana nada lain cobi atuh tanyakeun heula ka jalma anu bisa ngartikeun kita pas teu kosakatana lamun dialihkeun kana nada ieu nu ku abdi dipikasieun engke laguna jadi neng ayo main pacar-pacaran neng ayo itu jadi marhaba deh jadi ayo main haban-habanan daripada haban beneran pikiran pusing gak karuan belum dihaban kok marhaban duluan naon maknana eta anu power deui barudak orang mah dialihkeun kana lagam nabah dukun ada mbah dukun itu mah jadi marhaba teh ada marhaba sedang ngobatin nur aini dodo pisan konon katanya diguna-guna Husaini tuh Mang Husain dipitnah cobi lamun nadana kieu
Marhaban marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban jaddal husaini. Marhaban bareng bareng siap nggak sholat kan disebut ayo disada kunaon sok 1 2 3 marhaban ya kunaon tadi sada kunaon tadi sada apa ban tadi dina awal ngaji geus di bejaan lamun sholawat teu apal cukup cangap gitu atuh kan tadi judul lagi tidinya muru coba sok 1 2 3 emar bu tenang bu nya biasa suara ulah keprot di tukang keprot di tukang kumaha coba marhaban marhaban ya nurul marhaban marhaban jadal husaini pan genah nadana atawa kun ada budak ngora zaman ayeuna ya ibal qalbi so ya habibal qalbi ya khairal Mas contoh ini contoh hiji deui Rahman ya Rahman Said iya Mas contoh geus penting contoh ganti Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa geus contoh geus penting contoh yang penting memere contoh tak eta penggalan kata jeung artina pas kosakata napas pan ari sholawat mah hiji amalan anu teu aya hama nah hambatan Pak ini bukan jalan tol Pak anu teu aya hama nah teu aya hamaan erek baca sholawatna takabur oge tetep dihitung aya pahalaan. Kenapa? Ku sebab ngeuna suarana ento atuh lamun ngitung sholawat ditarima ku sebab nu ngeuna suarana bapak-bapak kawas uing kieu mah ditarima sholawat tukang jengking ge nya nu ditarima tukang kori tadi lah nah urang-urang mah kan suarana nya kitu ari abdi mah lain teu bisa suarana ngan kacek abdi yakin gitu ibu-ibu memang teu bisa we ngadenge suara abdi teu bisa wah tahu ini kan juara kori hiji tingkat RT layar kumaha deui wong baheula diasupkeun ku ulet urang 17 Agustusan pesertana tinggal 2 nu hiji hayang modal seuneun manten ku panggungna ari geus kitu deui RT na kieuih geus lah juara we tapi kan minimal juara tingkat RT RT